Mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Mangjaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda. Ieu dongeng para mitra karangan Koswara. Mitra kaum dangu mangga urang teraskeun deui hanca dongengna nu katunda kamari atuh mangjaya ngaturkeun nuhun terutami ka sugeri kaum dangu di mane we ayana. Mugi ieu acara tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberahmana. Mangga urang teraskeun. Kabeneran di jero guha nu bersih jeung raresik teh make jeung aya bangku awi sagala rupa. Bangku awi hideung nu herang meningakeun celang nanakeun geus heubeul sok didiukan atuh gek we. Jang Darta diuk tumaninahna karenya kitu deui Kiwanara diuk katuhueun Jang Darta. Pok Akiwanara ngomong, "Ayeuna wayahna di dieu heula sorangan nya. Keun teu kudu sieun teu kudu keung, di dieu mah moal aya naon-naon. Moal aya nu kumawani asup. Dina ayana ge mula haloho kahareupeun guha kana tangtu geus dipegatan leuwih ti heula ku pasukan monyet. Jadi sing tenang tumaninah ulah rek loba pikiran naon-naon." Jadi anjeun rek init ninggalkeun kuring manara? Bener. Kula rek ngalaksanakeun janji kula teh nya eta rek nyangat ubar nu mujarab keur ngubaran diri Andika Darta. Supaya teu lumpuh cara ayeuna. Nyaho gari kitu maksud anjeun mah. Ngancing hati-hati we dina ngoning lumampah bisi anjeun pinangi jeung kacilakaan. Muga-muga ulah ayana naon, yuk kula rek init ayeuna keneh. Bral Kiwanara bral, kukula didoakeun muga sing hasil maksud. Sanggeus sosonoan heula sakedeung malahan eta monyet bodas teh make jeung ngeukepan sagala sakedeung ka Darta. Maksudna ngeukepan ngagabrug mere menangkep. Terus keluar ti jero guha ninggalkeun Jang Darta nu nyorangan. Aya di eta guha pamatuhan si monyet bodas anu katelahna Kiwanara. Jang Darta nyorangan aya di jero guha nu dipake panyicingan monyet bodas nu ngaku ngaran Kiwanara bari ayeuna miang rek niangan piubareun Jang Darta. Ngarah teu lumpuh. Sadodoning jongjon diuk dina hatena mah Jang Darta. Nyarita kieu, aya we pikiraneun teh. Aing ayeuna bet dipanggihkeun jeung hiji monyet bodas ka Jajaden. Monyet nu bisa ngomong naha saha atuh manehna teh nya sanyana. Jeung keur naon atuh bet jadi monyet bodas? Pikiraneun ye. Tapi muga-muga we bener manehna bageur ka aing. Daek melaan ka aing jeung susuganan aing ge ka hareupna. Bisa melaan ka manehna. Jadi cukang lantaran pikeun manehna mulang deui kana kaayaan nu asli. Salaku bangsa manusia, heug Wanara, heug kukuring didoakeun muga sing hasil pamaksudan. Hatu para wargi sadaya, ras pikir leutikna inget kasih Odet jeung Udi, malah Majang Darta nyarita deui. Mang Odet, Kang Udi, duh hampura kuring pisan. Kuring atuh, kuring bet pisah jeung anjeun, na kumaha atuh nasib aranjeun ayeuna Kang Odet. Kang Udi, muga-muga we masing aya dina kaayaan salamet. Tura dina kaayaan nu baris datang, urang bisa patepung lawung bamprok jonghok. Urang bisa riung mungpulung deui. Nyetiti panutan akang nu sajati doakeun akang. Muga akang atuh gancang cager ngarah akang bisa nulungan ka diri nyai. Sukmawati Andika montong geunah-geunah cicing. Dina waktu nu tangtu Andika baris ditagih pati ku diri kaula. Hiji waktu keris titisan iblis kudu bisa kapibana ku diri kula. Kitu para wargi sadaya. Atuh harita teh tuluy ya. Darta nyarita deui. Memang kejem telengas anjeun Sukmawati. Nyumputkeun ka kejeman jeung katelengesan anjeun di satukangan ucap lampah. Anu matak pikarsapeun tapi montong ngeunah-ngeunah ngahanang-ngahaning sia. Diri aing baris terus neangan akal tareka. Pikeun ngayakeun balitungan jeung anjeun. Jang Darta meniti kekerket hatena mani geus teu sabar hayang geura cager. Hayang geura bisa mulangkeun ka nyeri ka pihakna Enden Sukmawati jeung balad siluman teh. Kaayaan beuki lila beuki burit di sabudeureun guha pamatuhan Kiwanara
kaayaan es tuning pohara simpena. Aya sora nu kadenge untungna para mitra saya di jero guha. Aya oncor nu nyaangan mun eueuh oncor makanan tangtu bakal karasa leuwih ti isinana. Jeung geus pasti bakal karasa pika keungeunana. Si Wanara nu tadi beurang keneh ini tetela sakitu geus buri tacan aya keneh datang. Ngadatangkeun kaheran jeung rasa salempang nu pohara keur darta. Sok sieun eta si Wanara pinangih jeung bancang pakebu, sok sieun pinangih jeung kacilakaan atawa ngalawan musibah. Karunya temenan deudeuh teuing. Lamun eta si Wanara nepi ka cilaka mangkani sakitunya aheunana sakitu belana ka manehna. Ayeuna ge paningalkeun manehnana kaluar ti padumukanana. Cenah rek neangan ubar keur ngubaran dirina Jangdarta sangkan bisa cager deui. Sangkan teu lumpuh, sangkan bisa leumpang, utama nama sangkan Jangdarta bisa neruskeun permaksudanana jeung tarekahna dina raragan yang hareupan dirina Nden Sukmawati. Barang jengreupna peuting kurunyung teh Ki Wanara datang katempona mah bangun lungse bangun capek. Meninah nai jeung leuleus siga nu beakeun tanaga terus nyampeurkeun ka hareupeun Jangdarta. Geuk diuk hareupeun Jangdarta manco bangun hormat naker. Ngan kusaseret sasareret oge Jangdarta boga kasimpulan yen miangna si Wanara teu ngadatangkeun kasugemaan, teu ngadatangkeun kabagjaan lantaran katempona bangun anu susah jeung bingung. Hari tangah reuk hareupeun Jangdarta salila-lila ngeluk tungkul bari nyusutan kesang. Jangdarta ngarasa bungah ku datangna deui si Wanara jadi dirina aya di dinya teh moal simpe teuing aya batur ngobrol. Najan katempona si Wanara siga nu balaringungkeun bae anu penting mah bisa panggih deui. Ku bisa datangna deui ge geus untung. Data di mah geus salempang sok sieun dirina si Wanara. Mangih kacilataan pangna sapoe jeput balik. Eta sababna gancang we Jangdarta nyarita. Syukur anjeun datang deui Wanara. Kalayan bungah oge ku ayeuna anjeun datang teh bari dina kayan salamet. Bungah kuring taina kuring aya batur pakukumaha. Aya batur ngobrol. Memang ari salamet nama kuring teh salamet. Bisa datang ka dieu bari salamet Jangdarta. Nganya kitu gagal. Gagal tareka kuring teu hasil. Si Wanara rumahuh tetela jelema teh tetela jelema da make jeung bisa luhlah sagala. Beuki yakin we Darta teh nyen eta monyet teh monyet kajajaden. Monyet nu asalna jelema ngan boga rupa monyet da kana tangtu hatena mah pikiran jelema biasa. Jika tu dongengkeun ka kuring kumaha lalampahan anjeun tadi beurang teh Wanara. Kuring mah jadi penasaran ye. Jangdarta tumanya ngeunaan lalampahan salila si Wanara lumampa. Kieu lalampahan kuring teh Jangdarta. Kuring lunta ngajugjug ka Gunung Susuru. Kabeneran baheula kuring di eta puncak gunung kungsi mangih hiji tangkal kai. Anu dauna bisa direnos tur bisa dipake ubar naon bae oge. Kaasup ngubaran anu kaserang panyakit lumpuh atawa kakeunaan ku panyakit anu teu bisa leumpang. Hanya ka barang ku kuring diteang eta tangkal kai geus eueuh. Geus aya nu nuar, boro kuring geus gede hate, geus gede harapan baris bisa ngubaran anjeun. Ari pek ayeuna ngabulasin, teu bebeunangan hanya ka pugugi hanya ka pisan. Tatara para wargi. Paroman si Wanara siga nu ngemu ka hanyakalan. Jeung kahaneueul anu tayah hinggana, paroman meuni alum nguyung, ngemu ka sedih pantes kituna teh lantaran manehna geus boga angkeuhan. Baris bisa ngubaran Jangdarta ayeuna keneh. Bisa nyageurkeun Jangdarta poe ieu keneh. Ari pek teu hasil datang kal kai nu dauna dipake ubar, bet geus eueuh aya nu nuar. Jangdarta ngahelas jeung kagagas oge nempo kaayaan si Wanara nu ngarasa hanjakal. Ku kitu manehna harita keneh terus ngarigregan kana hate si Wanara supaya teu nguluwut teuing. Wanara geus teu kudu teuing jadi pikiran, ulah teuing jadi lamunan nepi ka ngarasa hanjakal ku kaleulewihi. Ngarasa kaduhung nu kamalinaan. Dan memang geus kitu kaayaanana, kitu kajadianana. Urang moal bisa majar kumaha, tarimakeun we kaikhlasan hate ku kajemaran hate Wanara. Ulah ngarasa ulah meureun pibasaeuna teh Jangdarta, tah bener kitu. Mana eta we ngarasa hanyakalna teh. Kuring teu bisa sagancang-gancang ngubaran Jangdarta. Sakudu nama ayeuna keneh Jangdarta kudu geus cager, kudu geus bisa leumpang ari pek teh
nu diteang nu dipake angkehan pikeun ngubaran kanyataan nama eueuh Kiwanara mana kitu ge meureun can dikersakeun ku Nu Maha Kawasa can dikersakeun ku mentena can dikersakeun ku Nu Maha Agung kuring kudu cager ayeuna keun bae engke ge meureun mun geus nepi kana waktuna kuring baris cager deui baris bisa diubaran pok najang darta bangun anu tabah najanya manehna ge hayang geura cager hayang geura bisa leumpang tapi da ari kitu kanyataan mah tetela manehna kudu sabar heula kudu tumarima heula kana kadar yen manehna meunang memang tacan waktuna cager lan lila meureun najang darta lila kabisa kuring cager teh meureunnya bener teu naon nu penting mah kuring aya di dieu dina kaayaan aman jeung tentrem muga-muga we ayeuna mah diri kuring teh moal aya nu ngudag atawa aya nu newang ari kitu kumaha lalakon pang najang darta bisa ditepungkeun jeung pihak kulawarga kuring sabalad-balad kieu lalakonna mah ceuk Jang Darta bari barabat manehna nyaritakeun kaayaan dirina timimiti manehna cicing di gedong Nen Sukmawati tug depi ka mangsa ayeuna kabur ti guha Warudoyong pasir caringin di pamatuhanana nyimas tentring keling kabur najan bari ngoronang tug nepi ka bisa dipanggihkeun jeung pihakna Kiwanara nu dibarengan ku 18 baturna bangsa monyet wungkul tak kitu lalakon kuring teh Wanara ceuk Jang Darta mungkas dongeng jadi kitunya nya tentu eta siluman nu kasebut nyimas centring keling nu bakal neangan ka Jang Darta harita Kiwanara ngebrehkeun pamanggihna bener siga kanakeun kitu tapi najan kumaha mun teh datang ka dieu ku kuring moal diantep kuring bakal ngalawan sateka pola sameme Jang Darta ge nya kuring baris nyang hareupanana keun lah ulah leutik hate ulah salempang teuing aya kuring jeung anak buah kuring mun aya naon-naon mun aya riributan ayeuna mah sing tenang tumaninah Jang Darta di dieu cicing heula di dieu samemeh cager deui keun isukan mun geus beurang kuring baris init deui pikeun neangan ubar kuring moal terus neangan ubar narekahan Jang Darta satungtung Jang Darta can cager deui kuring moal geunah panasaran kitu tah ceuk si Wanara boga tekan para mitra sadaya hayang nyageurkeun Jang Darta ngaso heula ngaso heula ngaso Deui para wargi dongeng sakumaha nu kauninga Jang Darta keur dipuragaan ku hiji panyakitnya angga urang teraskeun harita Jang Darta nyarita sakali deui kuring ngaturkeun nuhun kana kabela jeung kanyah diri anjeun banar muga-muga dina mangsa nu baris datang kuring bisa males ka anjeun bisa mulang tarima kana kanyah jeung kabela anjeun teu kudu loba omong teu kudu loba janji naon-naon ka kuring mah da kuring mah bebela jeung nulungan ka anjeun teh teu ngaharepkeun hayang dipulang tarima naon-naon teu ngahutangkeun teu nganajan kitu mun nyama anjeun rek melaan ka kuring aya kahayang aya pameredih kitu ge mun kadada kaduga ku diri anjeun Jang Darta da mun sakira teu bisa dilaksanakeun teu kadada kaduga kuring moal rek maksa kuring moal rek maksa palabah nyebutkeun dibarengan ku kekecakan dibarengan ku hate jeung bener-bener bersih hati meninggalih keur Jang Darta ku ngabandungan omongan Kiwanara beterus ras jeung kagagas sagarupa komo ngabandungan kecap-kecap nu pamungkas siga nu semu pinuh ku kapasrahan daek teu daek ngadatangkeun rasa kagagas jeung katarik hate ku kituna najan kumaha Jang Darta janji bari sadia mere pitulung luyu jeung kamampuhan dirina munya temah Kiwanara aya pamerdih aya apang harapan nu matak pok Jang Darta nyarita luyu jeung eusi hatena Kiwanara kuring bakal usaha sateka pola ngumpikeun ngalaksanakeunana susuganan kuring kadada kaduga kuring pokona mah janji sancana ge baris melaan ka diri anjeun nuhun satecana ge asa kuring dapat boga sobat asa kuring boga baraya ari kieu mah katara paroman monyet bodas siga nu marahmai ngemu rasa kabunga
cing sebutkeun nah naon teh pamardi anjeun Dewanara hayang dibelaan kumaha hayang ditulungan kumaha ku diri kuring Jangdarta ari kuring teh asana mah diri manusia ayeuna boga waruga kieu pedah kuring keur meunang musibah ku kituna kuring meredih supaya anjeun dina mangsa nu bakal datang bisa melaan diri kuring bisa mulihkeun kaayaan kuring kana kasaasana tadi jadi jelema deui bener kasawang mun kuring jadi jelema deui ketangtu kana bungah jeung ngarasa bagja tangtu meureun kuring bakal bisa riung ngumpulung jeung kulawarga di lembur nalangsa kuring kitu ye boga waruga kieu untung we loba monyet-monyet nu nyaheun nu daek melaan ka kuring salila kuring aya di leuweung mun henteu boa kuring geus pae Kiwanara teu kudu leutik hate dina mangsa nu baris datang kuring janji kuring baris bener-bener melaan ka anjeun rek narekahan satekah pola sakamampuhna kuring pikeun melaan ka anjeun mun kadada kaduga ku kuring meureunan kuring we sorangan mun henteu wae meureun kuring baris minang saraya muntang tulung karulian ayeuna mah urang silih doakeun sangkan urang bisa aya dina kasalametan kuring bisa cager deui kuring bisa jagjag deui bagja kuring teu sangka baris tepung jeung sobat nu sakieu belana kuring baris terus narekahan diri anjeun Jangdarta sangkan Jangdarta cager sangkan Jangdarta bisa mulangkeun ka nyeri ka Den Sukmawati dukun iblis bisa ngarebut di ageman Jangdarta ngarupakeun iteu haur koneng jeung bisa ngarebut keris titisan iblis ngarah teu dipake bener jeung bisa nulungan kuring jep kaayaan jadi jempe bareng jeung kaayaan nu maju ka peutingna keun Jangdarta jeung Kiwanara teu ngarobrol deui nu aya mah manehna ranteng umar lamunan bari dina hatena masing-masing pinuh ku rarancang hirup dina mangsa-mangsa nu baris datang urang tuna heula kaayaan Jangdarta nu geus matuh jeung monyet kajajaden nu ngakukeun ngaran Kiwanara matuh babarengan di hiji guha di jero leuweung geledegan jauh ka ditu jauh ka dieu Jangdarta jeung Kiwanara geus sayagi pikeun silih belaan pikeun silih kanyahokeun dina kaayaan sewang-sewangan kacaturkeun ayeuna kaayaan di jero gedong padumukan Den Sukmawati di Pasir Samoja kaayaan teh katempona ti luar mah siga nu simpe siga nu tiiseun siga nu jempling padahal di jero mah lepangeus si eta gedong agreng luhur pasir teh saurang eta can aya nu sarare Nyi Nunung jeung Nyi Eti nu matuh di kamar nomor 15 masih keneh ngileuk duanana siga nu embung sare sore-sore jeung maranehna keur pating ku Ciwes ngarobrol ngahaja lalaunan siga nu ngobrolkeun pasualan Rusia nu embung dikanyahokeun ku nudian nya kitu di kamar nomor 13 kamar Nyi Titi jeung Nyi Inah alias Nyi Santi masih keneh nyararing manehna keur ngobrol bangun demitna keur ngobrolkeun pasualan nu pohara barusiahna di sejen pihak bi ocoh nu nyamur jadi nini-nini masih keneh nyileuk sorangan di kamar nu aya di wangunan tukang gedong padumukan Den Sukmawati manehna ge can sare lantaran hayang nyaho ngeunaan kaayaan jalma nu jadi gagantina Den Sukmawati naha ngora keneh naha geus kolot naha saha sabenerna jeung naha urang mana jeung naha di mana sabenerna Den Sukmawati pangna eueuh di dinya hal eta masih keneh mangrupa tanda tanya keur diri bi ocoh alias Nini Ici ngaso heula para mitra ngaso heula ngaso mitra kaum dangu sedengkeun kisabda harita keur diuk sorangan di patengahan imah bangun tumaninahna keur bari embung aya nu ngaganggu diuk salse naker bari nyang hareupan cikopi panas anu ngebul keneh cikopi ngebul keneh supaya manehna henteu ngarasa tunduh supaya manehna tetep bisa nyaring siluman ge kudu nginum kopi gini ai suganda siluman mah teu kudu nginum kopi aduh ieu mah aduh bisa diwasis kamling ya mah
Jongjon diuktorojo lain datang si horeng teh nyetiti jeung Nyi Inah atuh ngorejat hudang Kisabda. Ngarasa leuwas oge keur Jongjon diuk bari setengah keur ngumar lamunan. Jebulanya nyetiti jeung Nyi Inah mangkaning duka kumaha keur diri Kisabda. Sanyana mah para mitra bangsa siluman bet diberean bogoh jeung cinta ka diri Nyi Inah alias Santi, najan teu langsung nerangkeun ka jinisna oge. Nyi Titi jeung Nyi Inah lalaunan lempangna barang geus aya hareupeun Kisabda nu geus nangtung tina diukna gancang we Nyi Titi nyarita lalaunan. Wilujeng wengi Mamang. Wilujeng wengi Neneng, wilujeng wengi Neng Santi. Kisabda ngagilereretna ka Nyi Inah. Cek Nya Anah nemalan. Menisiga nu pieu persis jelema nu tuna wicara teh sanyana. Nemalan Nyi Inah bari jeung ungeuk dibarengan ku imut ngagelenyu. Pohar amisna imut matak nari kana lelemutan Kisabda. Meninjeblah katena Kisabda barang nempo imut Nyi Inah. Bet duka kumaha hate manehna ngarasa bagja liwat saking. Ngarasa bunga nu taya papadana barang dibere imut sakitu kareueutna ku Nyi Inah. Sanggeus hatena rada tenang po Kisabda tumanya kanu duaan. Bade pikir saeunaon Neneng wengi-wengi nepangan ka Mamang? Bili aya anu kedah dibantos ku Mamang, mangga saurkeun teu kedah asa-asa. Tumanya sakaligus nawarkeun jasa kanu duaan bisi butuh ku bantuanana. Nyi Titi jeung Nyi Inah diuk dina kursi kosong hareupeun Kisabda. Diuk bari dina bangun anu salsenakeun. Sajeroning diuk Nyi Inah nemongkeun lelewa nemongkeun sikep nu ngahaja hayang kataksir ku diri Kisabda. Nyi Inah minang malitreret minang maledogkeun imut ka Kisabda. Atuh puguh keur Kisabda mah jadi minang salah rampa. Minang salah sikap samar pola teh najan kitu. Najan manehna bangsa siluman tapi apan lalaki tetep masih keneh bisa nyimutan kayan hate. Nyimutan kayan perasaan nu pacampur antara bungah jeung heran. Ku ayana Nyi Inah siga nu sarua jeung manehna, sarua resepna, sarua bogohna. Mamang sabda ti payun abdi nyuhunkeun dihapunten. Bilih ayeuna ayeuna ka dieu teh nepangan ka Mamang ngaganggu kana salira Mamang. Cek Nyi Titi sasadu, teu naon-naon Neneng malihan bebingah Mamang teh. Pokona mah bingah keur Mamang keur simpe keur nyorangan aya salira Neneng duaan nepangan. Atuh aya batur ngobrol henteu karasa teuing tiriseu ti iseun ye. Janten teu ngaraos kaganggu ku abdi duaannya Mamang. Teu ngan eta bangun anu aya kaperluan naon geuning ka Mamang teh. Sok caritakeun ulah rek asa-asa. Pokona mah ulah didingding kelir di sidang siloka blak-blakan caritakeun ka Mamang. Sok nah hayang naon teh kukurilingan atanapi hayang eta teh mapai-mapai kebon ngaran teu kesel teuing di kamar. Jeung deui antara Mamang jeung Neng teh pokona mah anggap balad we lah kitu. Pokona mah yeuh sok. Pokona kitu tah ulah asa-asa sok lah. Ari kapentingan mah teu aya Mamang hoyong amang we atuh. Ngarah teu kesel teuing di kamar sareng deui antawis abdi sareng Mamang. Asa taya lepatna upami wengi ieu ngobrol leres teu. Wih, atuh nuhun. Taya lepatna Neneng. Mung upami katingalieun ku Nen Sukmawati tiasa anjeun benu ka Mamang anjeunna. Pan ayeuna mah teu aya Nen Sukmawati teh Mamang. Nya, karesan teu aya. Anjeunna nuju menekung Mujasmedi bari sareng Alim diganggu ku sasaha. Nya kaleresan nuju teu aya bade lami atawa nepi ade sakedap cenah Mamang Mujasmedina Sukmawati teh. Ka atuh Neneng. Mang mah teu tiasa masihan keterangan nu pasti. Ari kitu Neneng palai tepang sareng anjeunna. Kantenan we margi asa leungiteun teu aya anjeunna teh mangkaning. Anjeunna bageurna keur nyaheuna keur ka abdi sareng kapun adi. Teu aya anjeunna mah abdi teh meni asa cuang cieung teu aya pikeun batur paku kumaha. Aya ge ayeuna gentosna geuning Alim kaluar-luar. Siga nu Alim tepang Alim wano sareng abdi kalipun adi. Ulah aya sangkaan kitu Neneng. Lantaran sanyana anjeunna sanes Alim kena sanes Alim tepung. Ngan ngemutkeun anjeunna tacan waktosna pikeun nepangan ka Neneng. Kamari siang ya apaan teu acan kersaeun ditepangkeun ka urang-urang. Mun ditepangan ku urang maksud teh. Naon atuh margina Mamang? Ka atuh Mamang teu apa. Nang ayeuna mah tangtos kieu we nya wengi ieu.
buah kersaeun ku urang di tepangan urang tepangan Mamang sareng abdi penasaran abdi mohyong terang ka anjeunna katunya wegah Mamang teh sok sieun bendu ka Mamang sok sieun kumaha onam ge aduh mangkaning mah onam teh galak emang sabda siga nu wegah siga nu ngarasa sieun ku tacan karuhan manehna kalakat tungkul ngeluh eta teh namanya onam para mitra teh acan pa onam aki onam nini onam wah pokona komplit we cenah kitu teh ngaso heula para wargi ngaso heula ngaso mangga urang teraskeun deui Nyi Titi jeung Nyi Inah mencrong seukeut ka Kisabda bari gapleungeun Kisabda harita pada nyekelan sabeula sewang bari semu anu ngaharewos sorana harosos atuh kaangse meuni seungit ku Kisabda pok Nyi Titi nyarita semu nu ngolo harita teh Mamang hayu atulah hayu disarengan ku abdi yu Mamang yu cek Nyi Inah deui bari setengah ngabedoa kana leungeun Kisabda aduh kumaha hanya bingung ngawang teh sok sieun bendu ke atuh neneng lah ngantosan dipanggil ku anjeunna we atuh nepi ngantosan anjeunna keluar ti kamar margi ari maksa mah sok sieun engke anjeunna teh bendu ka Mamang jadi Mamang teh sieun dibenduan ku anjeunna buguh we atuh ngemutkeun mang teh saukur pangkat padega sok sieun majarkeun culangung cucungah cumantaka atanapi kumawani ka anjeunna kitu Mamang ulah leutik hate mun aya naon-naon mah abdi sangeman tuan ka Mamang dalam pamingkenan dirina eta jalma heug teu resepeun ka Mamang heug ngamusuh ka Mamang upamanakeun bae bagian abdi nu mayunana margi abdi mah moal badak moal sieun memeh pek moal rek munur memeh der yu atuh Mamang keukeuh ngajak dirina Nyi Titi teh ka Kisabda Nyi Inah mencrong ka Kisabda harita para mitra dibarengan ku sorot panon pinuh ku pangajak dina tetempoan Kisabda sorot panon Nyi Inah bet asa tembus kana jajantung sumaramah kana bayah ngadatangkeun geteran-geteran aneh nu susah naker pikeun digambarkeun ku caritaan Nyi Inah nya kitu Kisabda teh beta boga perasaan nu aneh ngan bae manehna geus janji moal rek kaleulewihi najan kumaha dirina tetep boga rasa curiga ka Kisabda tetep moal rek percaya sagemblengna komo menurutkeun kana omongan Nyi Titi apan bisa wae Kisabda teh ngabogaan maksud nyeun rek nyilakakeun ka maranehanana ngan lantaran hayang laksana sakur sakabeh cita-cita teu burung Nyi Inah main sandiwara nyandiwara siga nu pireul oge sandiwarana siga nu bageur nyandiwarana nembongkeun lelewa ngarah dipicinta ku Kisabda antukna ari pada maksa kitu mah bari jeunga mata kresep kuningali lelewa jeung paroma Nyi Inah teu burung leah hate Kisabda manehna tungtung nama saja nurut kana pangajak Nyi Titi jeung Nyi Inah naon bae kajadian nu baris di kasang hareupan engke ku manehna baris di sengareupan dalah upamana kudu kajadian riributan kumaha behna kumaha behna kumaha engke nu penting dirina geus gembleng sajamelaan ka Nyi Inah waktosna seek